Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa baraya dongeng tepas Sunda di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng patepang dangudinya sareng aki di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda anu dipancar waskeun ti kanaga tepas Sunda. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda. Pemirsa, urang neraskeun deui hancanya. Lalampahanna Sanjaya Galunggung, si jawara pedang dewa anu masih ngalalakon dina lumaku purwa anu ayeuna nincak bagian K208. Kumaha terasana ieu lalakon teh urang Bandungan we sasarengan sakedap deui. Daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang manya mugi-mugi wae sadayana aya dina ginanjar kawilujengan degerang sapapaosna, sehat lahirna sinareng batina jembar manahna gambir rezekina tebih tina balaina. Amin ya robbal alamin. Sadayan akin raskeun hanca mangga kangge anu nembean manco nembean ngadangkeun ieu dongeng ulah sasanya. Di subscribe wae, di toel palebah tombol loncengna supaya saya notifikasi pami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi wae atunya sasarengan urang tiasa ngareuh-reueuh seni dongeng Sunda. Supaya tetap aya, tetap ramai, tetap nanjir, tetap waluya di negeri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda. Par ah samakna sor bajigurna sareng aya kulub syukna pemirsa mangga kaparayun sadayana prung ah. Aing kudu gancang manggihan Indayani, sabab nyawana aya dina bahaya. Plesat. Sanjaya gancang ngablesat pikeun neangan gadis boloho. Di sabudeureun eta patempatan ku Sanjaya teh diubak. Malah Sanjaya neangan Indayani tepi ka jauhna. Aya kana ratusan tumakna di tempat urut tarungna jeung Nini Kelong. Sanajan geus diteangan kaditu ka dieu, si gadis boloho teh henteu kapanggih. Sanjaya tu ngahuleng di sisi leuweung harita teh. Pasti aya ieu mah anu mawa Indayani teh, sarta anu mawana saurang jalma anu mibanda ilmu lumpat anu hebat. Nyatana ieu gancang pisan geuning ilesna. Atawa boa-boa. Si Nini Kelong teh mawa baturna atawa mawa muridna meureun pikeun ngadodoho Indayani sangkan dibawa kabur. Sewaktu aing balangah nyang hareupan manehna. Aing kudu balik deui ka tempat si Nini kaya kieu carana mah. Sanggeus mikir tepi ka dinya Sanjaya teh gancang bae tu ngolebat lumpat. Balik deui ka tempat manehna ninggalkeun Nini Kelong. Tepi ke tempat tadi nyatana mah Nini Kelong teh geningan masih aya. Si Nini ngajoprak keneh teu wala kaya teu bisa hudang. Napasna geus katemho cenghap-cenghapan berat pisan. Geningan. Lamun si Nini mawa kabur tangtuna. Lamun si Nini teh mau batur tangtuna meureun manehna ge dibawa init pikeun disalametkeun. Tapi geuning nyatana Nini Kelong masih ngajoprak di dieu. Nampo warugana mah meni karunya geuning pikarunyaeun. Kayaanana kasiksa pisan katempona. Aduh aing jadi teu tega yeuh. Naleuwih hade ku aing diubaran bae kitu tuluy ditanyaan ngeunaan leungitna Indayani. Sata kunaon loba jalma mikahayang umur eta wanoja ulah tepi ka nincak salawe taun.
Aing teh jadi penasaran pisan, aya naon ieu teh anu sabenerna. Tapi kumaha lamun manehna cager, tuluy kalah narajang deui we ka aing. Ah. Tuman ketang sakalian we lah dibasmi. Ari manehna ngahaja-haja teuing narajang mah, geuntes sanjaya dina jero hatena. Sanjaya nyamperkeun ka Sinini. Anu harita masih nangkarak bengkang teu wala kaya katempona nganukur ngadago ajal. Sabab sabaraha tulangna teh remuk jeung potong katibanan ku Haji Karang Sewuna Sanjaya. Sanjaya harita gogwe cingogo di sisieun si Nini Kelong. Nini, kuring bakal ngubaran anjeun tapi anjeun kudu janji. Ulah narajang ka kuring sarta daek ngajawab secara jujur kana pananya kuring kumaha. Nah anjeun satuju. Si Nini anu kaayanana geus lemah ukur unggeuk, tandanya tujuan kana kahayangna Sanjaya. Dapikeun si Nini mah weudeui pilihan ari hayang salamet jiwana mah salian tinurut kana kahayangna jawara pedang dewa. Leungeun Sanjaya harita ngodok endong ajai beringit kancana. Nu aya dina cangkeng belah kencana. Barang ditarik serat burinya ae. Kujang urai emas dicabut pamor kujang mustika teh hurung ngempur mancarkeun sinar koneng umyang. Sini ni kelo nganu panona geus celeye ngadadak moloto tuluy kekereceuman bakat kureuwas campur jeung silo. Ulah sieun ini, kuring lain rek mergasa ka anjeun. Tapi narek ngubaran tatu anjeun ngagunakeun ieu kujang, cek Sanjaya. Sanjaya teh nyangka lamun si Nini teh molotot sabab sieun ditandasa ku Sanjaya ngagunakeun kujang urai emasna. Sanjaya henteu apaleun, manehna salah sangka. Si Nini katempo reuwas lain sabab sieun ditandasa tapi manehna apal ka kujang mustika anu aya di leungeun Sanjaya. Sanjaya teh gancang ngubaran si Nini ngagunakeun kujang pusakana. Teuli lagi atuh sakabeh tatu si Nini teh cager pulih deui. Tulang anu potong numbu deui sacara ajaib kitu oge anu remuk kabeh ngahiji deui. Si Nini harita geus bisa diuk deui, panon celongna teh neuteup ka Sanjaya. Nini, naha anjeun nyaho? Saha nu mawa kabur gadis boloho? Naha anjeun mawa batur pikeun ngadodoho nyamber gadis boloho sawaktu kuring keur balanga? Tanya Sanjaya ka si Nini. Nini kelong gogodeg tuluy pok ngawalon. Kau rake nyaho-nyaho ngena anjeun ngitna gadis boloho. Kaulah oge datang ka dia teh ukur nyorangan. Tapi nu jelas maneh na teh catu ku jurus talak tujuh kaulah. Getihna wakal buruk dina waktu anu singkat. Kulit yang daging nage wakal ngaluarkeun rewuan wilatung. Eta jurus teh wahubarna. Wah tapi kawurit ge indayani nasibna bakal kawas kitu. Sanjaya ngahuleng ngabayangkeun nasibna indayani lamun seug deka buruk kapanggih sarta diubaran.
Nah, aduh hubungan anjen jeng Dewi Orai Emas Jajaka. Kaulah apa ku jang anu bia dicekal ku anjen eta teh pusaka goib di kerajaan siluman Orai. Jeng Nini Kelong. Dumanya kasanjaya sabab cita tadi manehna nahan kepenasaran hatena. Kuring teh sobatna Dewi Orai Emas Nini. Walon Sanjaya. Pamohalan, lawan ukur sesobatan. Dewi Orai Emas pamohalan, tapi kami kone tak usaha. Sanajan kasobat dalitna. Kujang Orai Emas teh usaha leluhurna. Pusaka jelmaan nini buyutna. Manehna bakal mikeun eta pusaka ngan saukur pikeun calon salakina. Eta kujang ukur daek ngajodo. Kalalaki anu dipika cinta na sapinu hate. Anjeun pastina bebenena Dewi Orai Emas. Sanjaya ngahulang ada ngekitu teh. Manehna gagarak apa lamun kujang Orai Emas teh ukur ngajodo jeung lalaki anu dipika cinta sapinuhna ku Dewi Orai Emas. Kiwari Sanjaya apal, lamun wanu jageulis satengah siluman anu mibanda buku koneng umyang kawas emas eta, nyatana mah geningan neundeun hate ka dirina. Kagambar jelas deui dina ingetanana Sanjaya galunggung, rupa gelisna Dewi Orai Emas. Sarta sakumaha belana si Wanoja anu geus mantuan dirina nyang hareupan tokoh-tokoh golongan hideung dina lalampahan rebutan kitab Panca Sayuti. Oge dina lalampahan nyerek Sanjaya palsu anu geus mitnah ka dirina. Pamirsa sadayana anu panasaran kana lalampahanna Sanjaya jeung Dewi Orai Emas, mangga tiasa di Bandungan dina lakon anu judulna teh Jawara Pedang Dewa. Tos tamat ti pedarnya di Kandaga Tepas Sunda kantun ngorehan bae dina video atanapi dina playlist. Kuring teh bener ukur sobat nanini. Walon Sanjaya sanggisna sakedapan ngahulang. Asyaku aneh. Saha sabenerna anjeun teh budak ngora? Tanya si Nini deui. Nah lamun kuring nyebutkeun saha kuring anu sabenerna anjeun bakal percaya Nini Kelong? Cek Sanjaya. Hatena ngarasa rada ham-ham pikeun nyebutkeun ngaranna kusabab manehna salempang. Si Nini teu daek percaya kawas si gadis boloho. Saha wae diri anjeun kaulah bakal percaya. Sabab anjeun geus nyambung nyawa kaulah. Kaulah teh hutang nyawa ka anjeun. Sanajan kaulah teh suka sabenerna dialehkeun ku anjeun. Sebutkeun diri anjeun anu sabenerna budak ngora. Jeuk si Nini bari nguniang hayang hudang Sanjaya tu gancang mantuan pikeun Nini Kelong nang tung deui. Kuring teh Sanjaya galunggung Nini. Jalma-jalma mah nyebut kuring teh Jawara Pedang Dewa Walon Sanjaya. Nini Kelong saharita katempong agebeg panon celong naneuteu pinuh curiga ka Sanjaya. Oridna singalanang jeung suratan farufa anjeun teh. Bener, kuring murid maranehna Nini. Ciraka. Gerendang si Nini bari beungeut na ngabalieur neuteup ka jurusan sejen.
Parumana katempo nga muka hariwang. Kunaon ini, nahanjin katempo sa lempang kitu. Hauna tagulan nga ho. Anjin murid na singalanang jeng soratan parupa. Kaula tesuji nga dimapitulong di anjin. Kadua guru anjin teh masih waga hutang nyawa ka kaula. Sakuduna, anjin ditanda saku kaula minangka wawalas. Tiwas na raguli jengkus mini adi-adi kaula anu tiwas ilengen guru-guru anjon. Lamun kitu, urang tuluikin bae tarung urang, tapi kasalah saurang diantara urang teh aya nu kalengitan nyawa. Tang-tang Sanjaya anu ngarasa teu suka guruna diancam dendam ku Nini Kelong. Tapi si gana bae si Nini dijubah hideung eta teh boga etangan sorangan ka Sanjaya. Anjeun hiji-hiji na jalma anu mampu ngancurkeun sanggat kaula. Asa-asana kadua guru anjeun ge candrang tu mampu ngancurkeun sanggat kaula. Hartina kaula nganggap anjeun leuwih luhur di singalanang jeung soratan parupa. Asana teu perlu urang teh nuluykeun deui tarung urang Sanjaya. Lamun kitu, tangtuna anjeun daek pikeun ngajelaskeun. Naon alesanana tepi ka anjeun hayang nandasa ka Indayani? Sanggeusna cicing sabora kedapan bikin ngatur napasna Nini Kelong anu nangtungna rada bongkok eta mimiti cumarita. Ngajelaskeun alasan dirina yang nandasa si gadis boloho. Si Nini daek nyarita jujur ku sabab sabenerna mah hatena teh ngarasa seber kana kaluhungan elmu na jawara pedang dewa. Nah, jen san ngerti. Yen sawabaraha tokoh golongan hideung ngincer nyawana gadis boloho. Samemeh eta wanoja nincak umur 20 taun. Kuring nyaho hal eta manini. Tapi kuring teu ngarti naon alesan maranehna. Walon Sanjaya daria. Hiji kitab buhun. Anyar-anyar ieu teh kapanggih di dasar sagara. Kusa urang tokoh kolot golongan hideung anu ngaranna si Raja Borok. Eta kitab katelahna kitab sama kubur. Eusina mangrupakeun ramalan-ramalan mangsa nu bakal datang pikeun dunya pasilatan golongan hideung. Milik saha eta kitab anu sabenerna? Aslina mah milik jenat narasi tambak nujum. Anu tiwasina rampahan mulang di tanah Tibet. Walau Nini Kelong nyarita jujur, si Nini ngarasa perlu nerangkeun secara jujur anu dipalar sanggan Sanjaya teu milu campur deui kana urusan eta. Kicap sama kubur si baheula mula dipercaya pisan. Sabab ramalanana ngabukti bae jadi kenyataan. Sata teu pernah meleset saeutik. Eta kitab pernah leungit bareng jeung ancur na kapal anu keur ditumpahkan ku Resi Tambak Nujum di tanah Tibet. Nu ngancurkeun eta kapal teh siluman tujuh nyawa jalma kutukan anu dibika ceceup ku golongan bodas sarta golongan hideung. Nya, kuring wawuh jeung siluman tujuh nyawa. Tapi ka ayeuna ge manehna teh masih jadi porwan kuring. Cek Sanjaya bari ngabayangkeun rupa musuh kerutna eta. Nini Kelong nuluykeun deui caritaanana. Salah sahiji ramalan anu ditulis dina kitab sama kubur eta. Nyeca dahirna saurang orok.
tina rahimna saurang awewe tanpa ramo. Orok eta mangrupakeun orok titisan dewa panglebur teluh anu bakal jadi musibah gede pikeun para tokoh golongan hideung. Dina eta kitab dijelaskeun, namun eta orok teh bakal jadi manusia maha sakti. Ayo teu bisa dilawan sarta tugasna ngancurkeun para tokoh aliran hideung salila waktu sataun. Nyaeta sawaktu si orok umurna nincak 20 taun. Hiji-hijina jawa anu mampu ngaruguhkeun kasaktianana eta orok. Ngan ukur si jahanam durmala sanca alias siluman 7 nyawa. Sanjaya tengah haju atau motong caritaan sinini kelong. Manehna ukur unggut-unggutan hatena percaya lamun keterangan ini kelong teh lain dongeng jijenan karangan sinini. Komo jajauhun karangan si Aki Dagarma. Tapi bener memang kenyataan anu dibikasieun ku para tokoh golongan hideung. Awewe kan faramu eta teh punjani anu kawin jeung saurang pandita murtad. Orok anakna punjani eta anu jadi titisan dewa panglebur teluh. Sawabaraha urang tokoh golongan hideung apal. Namun punjani ngalahirkeun saurang orok awewe. Eta udak teh diurus ku Nyai Serat Biru. Kusabab punjani sobatna Nyai Serat Biru harita teh tiwas. Sawaktu eta orok umurna kakarak 2 taun. Eta orok teh taya lian Indayani alias si gadis Waloho. Sanjay unggut-unggutan. Rasa kapanasaranana mimiti kajawa batena ngarasa ngemplong tapi nini kelong masih nuluikeun kataranganana. Sabab eta kaula jeung sababaraha urang tokoh golongan hideung sejena gagancangan neangan Indayani. Sanggeusna weja kapanggihna kitab sama kubur sumebar. Indayani ayeuna umurna geus 23 taun. Manehna kudu gancang dipaehan. Awemeh umurna nincak 20 taun. Sangkan engkena engke jadi raja pati bikin golongan kami. Pantesan atuh loba jalma nu hayang nandasa Indayani. Kasup kabogohna sorangan Pangeran Umbardanu. Artina Pangeran Umbardanu oge nyekel elmu hideung. Atawa bisa oge manehna teh ditugaskeun ku guruna. Pikeun Nandasa Indayani demi kasalamatan golongan hideung. Sanjaya ngagerentos dina jero batina. Kayan jembling bikin sakedapan tapi saterusna kadenge nini kelong nyarita deui. Kaula menta ka anjeun. Wayahna ulah milu campur deui kana ieu urusan Sanjaya. Namun anjen masih mihak kaita wanoja. Anjen bakal adu harapan jeng sakit curobana tokoh golongan hideung. Sanjay ukur seri ipis ngadengi gitu teh. Manehna ngalieu ka tempat ngalengitna gadis Boloho tuluy neuteup deui ka sinini kelong bari nyarita. Mangrupa sindiran bikin sinini.
Laina Indayani teh geuskeun aku jurus maut anjeun anu ngaranna jurus talak tujuh eta. Kunaon anjeun masih miharep sanggan kuring teu mihak ka manehna? Nah anjeun salempang, lamun Indayani salamet tina jurus talak tujuh anjeun eta? Awun anjeun bisa manggihanana. Cangcuna anjeun teh bakal ngubaranana. Asana ukur kujang orai emas anu mampu meruhkeun kaganasan racun jurus talak tujuh kaula. Sinini neuteu bari jeung katempo lesu, kawasan anu ngarasa ku jiwa. Kana kasaktianana kujang orai emas milikna jawar pedang dewa. Salila ieu nini kelong teh geus nyadenge ngeunaan kahebatan kujang mustika eta anu mampu ngamusnahkeun sagala racun ganas ti beja salentingan tokoh-tokoh sagolonganna. Nyatana harita manehna geus ngarasakeun sorangan sakumaha hebatna kujang urai emas anu geus nyalametkeun kana jiwana. Sabenerna mah tadi teh nini kelong boga niat pikeun ngarebut kujang urai emas ti leungeunas jawara pedang dewa. Tapi ngarasakeun dirina bae bisa remuk potong ku sakali tenggelan Sanjaya sinini teh jadi paur. Manehna ngabatalkeun niatna demi pikeun kasalametan nyawana. Sareungkeun harita dina sate Sanjaya harita boga pamikiran anyar. Aing kudu gancang manggihan Indayani samemeh getihna buruk sarta ragana bilatungan. Aing kudu bisa nyelametkeun dirina, sabab manehna bakal jadi panglebur teluh nu ngabasmi golongan hideung salila setahun. Sigana aing teh kudu ngaping manehna, sangkan teka jamah ku si bangsat Durmala Sanca. Hiji-hijina ancaman pikeun kaslametan Indayani. Nini kelong kadenge nyarita deui. Sigana, anjeun boga niat pikeun neangan eta wanoja Sanjaya. Wayahna eureunan niat anjeun sakali deui kaula menta. Wayahna ulah milu campur kana ieu urusan. Kuring mah ukur hayang apal, saha jalmana nu geus mawa kabur manehna dina kayaan tatu saparna eta. Sanjaya teu ngeunah hate niatna katohian ku sinini kusabab eta Sanjaya teh nyarita kitu. Tapi tokoh kolot eta teu percaya kitu bae kana ucapanana Sanjaya Galunggu. Lamun anjeun tetep keukeuh hayang namengan eta wanoja. Kapaksa urang teh kudu tarung deui tapi ka kaula masing pati. Kaula ikhlas ridho, rela korban nyawa pikeun melaan aliran hideung kaula. Jeuk sinini, manehna sigana bae rek nekad pikeun ngalawan jawara pedang dewa sanajan dina ijiranana mah asa pamohalan manehna bisa ngarubuhkeun Sanjaya Galunggu. Tina kayan kitu, hiji bayangan bodas ngolebat. Kolebat, culewat, jileng, jileg. Ngaredak aya saurang jalma nangtung diharapun Sanjaya jeung Nini Kelong. Eta jalma teh si horeng mah saurang awewe tengah tubuh di samping jangkung make kabaya bodas. Leungeun kencana ngelek boboko. Sedangkan leungeun katuhun namanya Klanyiru anu disuhun di laluhur sirahna. Eleh, aya nama paduduaanana jeung peot. Ibi teu cemburu. Teu timbokur ayeuna mah da ibi mah leuwih peungkeur tibandingkeun sinini mah. Yeun ini meunang geus ngahuapkeun aug raya. Ieu mah pantes ngaganjem aug mah ya. Sok amis raos kareueut matak deudeun geura nini. Ngan kade ulah ngahutang nya. Tah ieu kukurawu oleh sulap jagong sok. Hoyong sabaraha pincuk ewang yeuh kasep nini. Geura diborong tah sakalian. Pohar apa? Pamirsa sadayana kuno rojal bisa diwiti aturang cekapkan helanya dongengna dugi ka dieu. Lalampahana Sanjaya Galunggung si jawara pedang dewa dina lakon lumaku purwa bagian ke 208.
Kumaha lalampahan salajengna urang Bandungan wengke di bagian anu salajengna. Hatur nuhun kasadayana anu parantos satya manco satya ngadangukeun nya oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Hatur nuhun pisan. Setecan aki amit mungkur sapertos biasanya. Urang anjang sana heula urang maosan pairan beuring absen. Aya sahawe atunya nutos hadir di bagian 207 kamari. Sapertos biasa ya Kang Haji Uen sareng Mama Haja Teti di Ciroyom. Oge aya Kang Anang Brahma jawara kumis beracun Jatinangor. Kang Nang saha ieu teh nya? Kang Dang Jamaludin nya ti palihan Parung Bogor. Salajengna ya Cep Rizki wa Tasik putrananya. Wah gagah tuh foto nagenya. Aya Teteh Titi Amelia jawara angin biru. Oge aya Kang Dik Dik mancuman ya palihan Cirebon nya sareng anu sanesna deui. Oh anu palai mejeng ngangge kaos Sanjaya mangga di foto teras dikintun kawe akinya ke di pajang seperantusna dongeng rengse beri maos pairannya. Sadrasna pemirsa aya sah deui atunya aya Kang Jaya Sumpena amin atuh nuhun pisan pidoana Kang Jaya Sumpena di Jakarta Timur. Kang Anang Brahma nu tadi mejengnya sareng kaosan Jayana di Jatinangor. Mancoki sauna hen-hen di MS13 Cibiru. Jawara Jojo Dog Sakti memohanita parelnya. Oge Acuk Titi Amelia. Dua pincuk sauna awug nabi. Teras babah M. Jalin Musa tijedahna Kang Gopal-Gopal anu hadir bari gogoleran sauna. Satrasna aya Kang Ebah Agus Setiawan nya. Bagus Setiawan dijadi handap atur nuhun hadirna. Kang Dadan Suryana oge nya. Di Purwakarta. Tete Nuraini Silbina Dewi ti palihan Denpasar Bali mugi sehat terasnya. Saunaki aya dina panangtungan Allah Taala amin amin ya robbal alamin. Samulihna nya. Kang Irfan Yudianagari Raja Manala yang Kang Tuajudin Pijit ti palihan Sumedang. Kang Asep Rahmat oge nya. Kang Dede Dede Rancamanyar Mama Andri Maulana Karawang nya ti palihan Ukar. Mang Aki HS2X. Terus Kang Rastim Hazim Banten hadir ki sahaya teh ha teh. User FO5WS. Kang Lesmana Maulana, Kang Didin Saripudin, oke Kang Nang Nurholis nya Abang Tini di Garut. Kang Amin Aminuddin oke nya anu di palihan Garut sami. Aya Mancomania Pasuruan Kang Etobri teras Kang Topik Abadi Tikir Conanya. Kang Asep Sepuluh Cibuntut ya ya si Raja Tahu Jawara Tahu Cibuntu. Kang Udaka Banyawangan di Jakarta alhamdulillah amin pidoana hatur nuhun. Teh Rusmiati Neng Oti Soreangna Kang Asep Suherman di Bekasi amin. Kang Ade Sukarna nya Cicadas Bandung. Aya Kang Dedi Tatang, Kang Dedi tipolihan Sleman Jogja selalu hadir sebenarnya. Mohon dari ge aya mejeng dina foto. Teteh Rokayah hatur nuhun ya. Ecengna barureum. Ciroyom Kenang Bakar. Teh Yuliani oge mancotras Kang Andri-Andri tipolihan Bogor nya. Siap para Ki manco ari dongeng aki macana rame terus hatur nuhun katampi mah nya. Kang Agus Muklis di Bogorna Nenek Jaldi oge nya.
Ki sehat sakulawargi, panjang yuswa, sukses rejeki na lancar, barokah amin, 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 ya robbal amin. Atur nuhun nin, Kang Prabu Arjuna oge Tipulihan Banjar telina imut di Bandungnya, Wan Murdok oge ti Citeureup, Citeureup Bogor kitunya, Teteh Tami Maliha oge nya, ti Ciamis, si Raja Ngopi Jawara Ngopi jeung Ngopdud ya Kang Setia Budi Tasikmalaya oge Teh Yulina Beliana nya di Tasik sami Kang Dede Sulaiman oge nya Ciparai Majalaya sauna Sumber Sari salam baktos kanggo deretan sapan Sumber Sari sauna Ciparai Majalaya prung ah aduh atuh nuhun ngajejer dah ecengna Kang Wiso Mandri oge di Garut Kang Dede Sulaiman nya oh tadi ieu nya salam salam Kang Asep Sepuluh di PR Cimahi Teh Inten Ramadhani oke nya di Garut nah oke ya nuti Samarang Garut hadir sauna user QUI naonnya atuh dah daya namian pemirsa sadayana sakitu hula nukapi hatu rakin amit mungkur hela assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh permios caga hancar.